Kamarana ieu barudak kariiseun amat. Geura ku jam sakieu malolor keneh. Alabatan bawa gaji gede bae ka barudak, lanceuk kuari malolor keneh. Kuman nek saruksesna, udah meng panggelan foto. Malah da kudu diteangkeun ku aing. Kumaha budak? Astanaga ieu barudak nyaan bae malolor keneh. Kabina-bina ieu barudak. Budak harudang malolor bae daria. Geus alamatan cari ieu daria, budak malolor bae. Urang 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 urang. Woi, Saya nu aliwu teu barasana amat. Tapi penting keneh ngaganggu bae kana heres, teu adab amat. Teu adab tuh apa adab ieu daria malolor bae. Urang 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 urang. Urang urang urang. Oh, si dia bos genjer ganggu aing HS bae. Pas ngeunah-ngeunah. Nah, ya aing ngimpi. Balikan jumatan. Dari malolor bae. Urang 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 urang. Mainan kitu dia ngodong aing bae. Atuh rok, atuh ieu wanci makaya, atuh ulah malolor bae. Jahirup mah kudu makaya daria, jangan teu makaya moal barengakan ka daria. Makaya naon aing jaharese di kampung mah. Jauh pakuliana, harese kuari mah. Wah, bener rese kuari neangan pagawean. Tak aing molor bae. Kumaha teu haresena nyaran pagawean aing hirup mah malolor bae mah. Daek istiar pagawean mah lamun teu diteang moal datang. Oh, bener kan nya nama. Tapi kan harese neangan ka mana? Baja ayu dari anak ilmu jeung aing. Ka empang, newak plak janjar aing. Ayo, asal aeropan bae aing mah. Geus gampang rokok mah, ayo urang lempang. Ayo, ayo. Aku kayak marah nih nonton jelema kuari. Nu batur nganggur diomong gua. Terus nu batur berkarya, nyawaan. Diomongkeun goreng dah, diomongkeun sampah. Sangeunah naon teh jelema ngomong lain. Padahal mah dipikir secara normal mah aing berkarya teu rugi maranehna. Padahal mah aing teh itu kemarin teu paraban kieu ya kemarin. Tapi nu aya hawa jeung hewa bae teh kana karya aing. Aneh kan pikir-pikir mah boy. Sigana eta budak ngomongkeun aing, mabuk teh kebo eta doangna. Boa meureun teu dicitrahan sungutna nya. Aduh, bodoh lah moal pikiran ku aing. Kenal henteu aing ka jelema. Ngomong ieu ngomong itu, ada titang mah sungut teh sabodo amat. Paling hate dari ya gondok. Bodoh lah boy moal pikiran. Mending ngopi dengan keluarga aja. Waduh, kumaha tadina plak janjar aing gundul kitu. Ngan beak kula lalai kitu, geura lalai bikin ka genjer. Hen, mana plak genjerna? Dia melak genjer apa melak buyur gitu? Atuh, ya mana genjerna? Itu gundulna doang bubur kebo. Aduh, kitu carana teu beres ya. Bangkrut ya bisnis genjeran. Geus cek aing mah empangna mending pake ternak buyur. Ulah buyur, bening pelakan kangkung lumayan. Moal endah ieu kudu nyaran bini deui ieu mah. Aja, lalir, ayo balik. Kamana si Indin? Eueuh kabar-kabar ngaleungit bae. Ngan geus poho kitu kana aing. Eueuh kabar-kabar apa geus boga kabogoh deui. Tapi moal mungkin si Indin boga kabogoh deui. Ja moal aya nu daekeun tabikang kana si Indin. Aing ge kung geus kagok bae karunya kana si Indin. Bari ge aing mah geus bosen bobogohan jeung nu kasep. Nu aya ngan nyeri hate bae ta bobogohan jeung nu kasep. Tak Bahkan ge aing bertahan bae bobogohan jeung si Endin. Kira teh si Endin rek selingkuh tina aing. Ya beungeut ge kadong tutup toples ranginang. Cobalah aing nek nelpon si Nita jaka resel. Bagus si Nita HP nu kota aktif segala. Kamana si Nita nyanan di paling kelong kitu? Cobalah ku aing diteangkeun. Duh, ieu si Nita nan ku kelong kitu. Jadi telepon ge ku aing teu aktif-aktif. Oh, jadi itu si Nita. Nit, ayo dia ka mana bae ja aing neangan dia. Di telepon ku aing teu aktif-aktif ka mana HP dia? Oh dia ti aing biasa lu neangan dia. Ayo dia ka mana bae kitu? Aing teh ka mana di imah bae. Kapan tadi aing ka imah dia usaha saha? Gua aing ka sawah heula nganteran bapak aing titah indung aing. Dia daekan amat ka sawah sagala. Ja aing mah moal daek tadi titah ku indung ka sawah sagala. Oh iya dia mah jelema ngedul mata kita aing ka sawah. Hayu beujeun yuk mending ulin yuk. Atuh hayu, ka mana ulina? Atuh geus hayu tuturkeun aing bae ka mana bae. Geus alapatan cari ya dari ya berak berak. Aing marah nih kuari. Kalau batur aro aing. Pugu aing ka sawah heula titah nganter bapak aing. Nah, kitu dia ngudang-udang bae nya.